Pamitra kaum dangu, wirujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberakman. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Hayang Beunghar karangan Ki Leuksa ayeuna nincak bagian katilu. Mangga tu para mitra wirujeng ngadangukeun mugi katampi kalayan kabingahan carios nyambung judulna Hayang Beunghar karangan Ki Leuksa dina bagian katilu. Geus wawuh rila jeung manehna tapi can wani nyarita sabab kapihilaan kubah jari nu nanya deui ka eta jalma. Nyebut-nyebut ngaran kami, urang mana jeung anjeun teh? Nyebutkeun lamunna. Da kuring teh terus. Dialungkeun ka walungan. Saterusna kuring gerut jeung nasib. Marebutkeun bae jeung hirup. Kuring bae karepan. Sebab cai minuh nyiksa ka kuring. Cik sahuri nyaritana si Ganu. Harita teh para mitra siga puja gak make basa-basa mitu jelas tapi kaharti kunu tiluan. Beus cumum sakitu ge, pekeuleuleuna kumpul ke dalam hutan. Kuring rek badami jeung babaturan. Cik Bah Jari bari ngareret ka salia. Terus ngareret deui ka Inta sedengkeun sahuri narik napas panjang. Reperembereui napasna beuki lancar ngan sakapeung kumarurung. Ceulina nyeri meni nyautan ngan ari getihna mah geus saat. Jang Jalia, kitu deui ka mah Inta cing kumaha euy mun geus kieu. Kumaha pamadegan maning duaan sabab aya katerangan tilu cenah jeung sauri teh. Bah Jari nanya heula ka Salia jeung Inta. Ngeunaan pamanggihna Salia teu buru-buru ngajawab kalah ngareret ka Inta pok Inta nemalan tegak. Dua wetilu nuboh songot yung tatu bitis nama iwati si Bahil sorangan. Pemoda tadi teh yakin menengah luncat kawalungan. Jadi nu tulungan kumang sahuri jelas si Bahil. Utusanana si Bahil. Temodar tapi kalahkan nyiksa kabatur. Ayo nama kali mikiran cara mudah ngawe. Nah
kamana kira-kira si Bahlil teh tapi itu bah unyeng bamangi abah tang dulu nilangakeun ka ieu jelema si Bahlil lain urang kudu mikiran si Bahlil na kamana nyusuna tapi teh kudu bingung sebab tadi teh kisah uri nyebut-nyebut ngaran kami sing ayeuna pikiran aku saha kami jadi sanya jeung urang mana cenah manehna teh lamun ngaran kami ka bami tanggu si Bahlil ieu beunang. Diterangkan ngaran kami nenging di kalaras juga henteu. Yang kami minta ke bawahan abdi kami minta yang nuduh maksan teh ku si Bahlil teh gitu. Cek salia nempas. Urang mana jang wawun dah kau jang. Tentenan si wawun mah kami minta urang Cikarang. Abdi terang buminga margi abdi kantos nepangan kamanehna. Kupi naik tapi saya nuduh maksan ku si Bahlil oge ngan abdi heran. Naon hubungan aja mang kamin. Cek salia manehna ngarasa heran sabab mang kamin mah lain jalma jahat. Soal sabab-musabab mentah kudu nyawa ayana dan kege mua burung kabangi. Nu penting mah nu ngalan kami kudu kabangi heula sarta kudu buru-buru di tepungan sama Mesi Bahlil tapi ka imahna. Dan itu sabab mua burung pajejet patulah batalina itu. Dan tadi ngade nge duit-duit itu gening. Cuk bah jari bunga heun sabab geus aya laratan nu pasti. Mun patos itu ge kumatu ayana bah. Ieu we jangnya. Ain mah ulah kapalang nyalalakon ujang wayahna kudu milu jeung abah. Urang nyangan si Bahlil nepi ka beunang na kitu lah. Ngan ari ka lembur waru mah keukeuh kudu sabab babah perlu ku beke. Lainna geus teu boga duit tapi di lembur waru ulah lila sabab kudu ngajajabkeun rasa huri ka lembur Cipurut. Terus ka lembur Cikarang urang nyangan anu ngaran kami. Itu rencana abah teh kumaha kira-kira na ujang satuju? Mangawel nu mangiringan ka abah. Ya bieu perlu bebeja heula ka pun bojo bilih deukeun pamintu teh. Cik Salia. Kok bisa kitu ge? Tapi nge balik ke lembur waru. Rek sakalian ke Cikarang. Orang sahabat seacan ke Cikarang kudu ngaliwat ke galung bit. Yuh ayo nama orang ingit. Ulah dilatih cicing bising kaburu burit mandeng. Bajari ngajak ini terus maneh nanangtung red ka Inta. Inta kuat nalanong sauri oi karunya lelesen nyawaka. Kuat bahagian lah orang nganong kukuring yuh balik oi. Cik Inta giat naker maneh natarabaha di parentah kubahnya. Oh sungguh lah dua hari gitu. Coba nunggu mana? Tapi sih hati-hati lebih silabu. Coba bisa huri canjang-canjang bisa. Yang tu awak nak lemah. Yuk ini. Lewat sebah jari ini tihela ari Inta buru-buru mangku sahuri. Di janong kalayan hati-hati. Enggak di selangan gua abdi mang. Cik salian yang upan. Penyajang juga buru-buru lah kurang ini. Kena ada mangga tumangi mah. Meski tu mah berasa reamian. Ningalkan sisi walungan Cipater bari mawa sahuri nu awak na lilis kene. Lantaran lila teuing palidna di barengan ku beuteung kosong karasa lapar meni murid. Sahuri nurut wae dikitu kieu oge manehna nganuhunkeun pisan ka Bahjari sabatur-batur. Teu kacatur di jalanna Bahjari jeung Baladna geus tarapi ka jalan gede. Mu berasna ka lembur waru. Samemeh tepi ka lembur waru gok tepung jeung opat jalma nu lalengoh leumpang. Barang nempo ka sahuri di jaganong ku Inta nu opatan ngaraneg si Janu Wabuh ka sahuri pok nu pangkolotna nanya sopan. Kek, hiren hula sakadap kuring bade tumaros. Dupi ete saha serta kunaon make diga ganong. Nah cilaka tanapi kumaha. Pokna dijawab kubah jari kalayan tegas. Ia tengalan nama sahuri asal nama di lembur Ciburut. Manina menangka cilakaan palit di walungan Cipater lalakon nanti kiri. Barabat diterangkan kalayan jelas sang kanunanya ngartiun. Kubuh nu opatan meni colohok bengong sarta hampir barengan hunkeun ka Bahjari. Ok deui tadina nya teh nyarita. Nuhun teuing abah ieu teh tetangga kuring geusanya nama sabab salemur jeung kuring. Aing mah kieu atuh sahuri teh kudu dibawa ka lembur waru bisi ngabarabekeun. Jeung ngarepoteun ka abah mangkaning abah sapara kanca bari ngudang si Durjana. Geuni mah urang bantuan ku kuring kabeneran aya opatan tangtu bisa digotong. Ngandili abah ngaros panasaran mah langsung bisa sumpingnya ke lembur Cipurut. Bila ribu misahuri atau langsung katua kampungna, kuring sabatur-batur perlu nganuhunkeun ke abah serta perlu pulang tarima gitu. Gih, nganuhun atuh ari gitu mah mangga we cana ka lemburna. Kuring mah bunga we nu aya sabab murangan kana pagawean kuring. Atuh saja bati gitu bakal untung bikin sahuri ngarah tere tepi ka lemburna. Dah ka kula wargana oge, tandung ke kuring bakal ka lembur Purut nepung aja. Tapi lain hayang dipulang tadi mah imah hayang nyahwe kana jujutan anak dan itu. Jawab Bahjari Daryanaker. Dapu gugus buri teing harita kene sahuri teh dibawa.
telobat catur da pugug apunten dipasrahkeun ka urang si Purut. Harita teh kaparengan tepung di jalan ngan samemeh sahuri teh ditanya heula ku Bahjari naha wawuh atawa henteu kana opatna. Teteh lawawuhun pisan malah mah para mitra ngarana disebutan hiji-hiji maranehna teh Sumana, Oci, Dira jeung Omo. Kabeh tatangga sahuri lumpur. Sabada masrahkeun sahuri Bramang Jari Miang deui, Bah Jari Miang deui. Nuluykeun lalampahanana kalebur waru, leumpang tiluan garancang naker da sieun poékeun di jalan. Sedengkeun sahuri harita di jarotong koopatan dibawa kalemurna. Puguh matak hampang kasarerea sarta matak bunga keur sahuri. Lancangna carita Bah Jari jeung Inta katut salia geus tarepi ka imah Bah Jari. Dibagiakeun ku Amu Jari. Nugas nila ngaleguan salakina, nuka kara datang tadi subuhan beuleum cau jeung gula kawung. Ditambah ku kue buatan urang dayeuh dua keler. Harita sarerea geus bararasi, ngan karidahar wungkul nungguan heula deungeuna can asa. Pok Amu Jari ngamimitian tumanya da panasaran bet jadi pilihan. Abah, kuring teh geus kasal ngaleguan sarta nyeri beuheung sosongeteun. Balas ngalieukan ka jalan melangkah abah. Ayeuna geus datang kalau yang selamat. Sarta jadi tiluan, kumaha lalakona ieu teh? Mana ari si Bahil eureunah ngatawan teu? Amu Jari kacida panasaranina. Hayang nyaho kana pangalaman jadi salaki. Iya, amu banungan sing teu ngajeu. Barabat Bah Jari medar lalakon ti mimiti ini ti imah tuh nepi ka dangkalita. Atuh Amu Jari meni unggut-unggutan pok nempas deui. Oh, jadi kitu nya syukur atuh ari geus aya laratan mah. Tapi kumaha kadap abah ayeuna narek ingit deui? Amu Jari melong. Isukan basu subuh abah kabaksa kudu ingit deui. Nu dituju teh cikarang, rek nya nganu ngaran kami. Ngadang tuh nimbang bilasa keudeung ka imah jang salia rek bebeja ka bobojona da kitu amu. Inya puguh atuh kudu bebeja sing bener abi sing dedepeun. Pagatuh ari kitu mah kuring ngidinan pisan sarta milu ngadoakeun. Sing hasil nu dimaksud. Tapi kumaha ari jang salia na leres kersa usaha babarengan jeung si abah yang puguh atuh amu mah. Amu Jari nanya kasalia hayang meunang jawaban nu pasti. Mu aduh teu langgung tibingah mah biasa ditonyok congcot keur susah ku usaha teh bet aya nu maparin pijalaneun tanggos we kon ditampi ku asta kali lain hate nu bunga ka bina-bina tah kitu amu. Jawab salia estu ngayakinkeun bener yakinkeun akeun. Oh, syukur ujang pelak atuh sing bener usaha da moal gaplah usaha jeung si abah mah. Urang bagi-bagi perkara hasil. Sabab sarerea oge butuh ku duit keur ngumpulan pangabutuh sapopoe tak kitu ujang. Mun hartos amu jawab salia. Ari samu geus aja abah abah ye. Saudi syuk teh mangidahar palaka mangih busuk kajuel nyapekeun pisan. Ye urang tempoh da ngagus beres atawa acan nu popolah di dapabon. Da sisah keur nyeundeungna tadi teh. Jari terus nangtung kapawon. Hari tete lewas kapawon rek nempono keur popola. Tekung silila geus balik deui. Hari tak nyarita yang sanggup geus sayagi atuh teu ngalobakeun catur. Bah Jari ngajakan dahar ka Inta jeung Salia terus sarerea pindah diukna ka jero. Nusa terus ngagalahar bala kecerakan nariung mata kersa. Ocapkeun isukna sanggeus sarolat subuh bral aringit deui rek ngajungjung ka lembur galumpi. Nepungan heula nyimarti bari sakalian silih kenalkeun. Bah Jari geus sadia deui bakal namang rupa juri. Di sini jalan perlu keur meuli sangu sabab waktu ngalalana teu bisa dipastikeun gumantung kana hasil jeung henteuna lewat si Batu. Teu kacaturkeun ngilana di jalan kocapkeun geus tepi ka imah salia. Harita teh nyimarti keur ngadawung dina golodog bari carindakna. Da inget ka salakina nu ti kamari teu aya datang. Malah geus bebeja ka bapana yen salia teu balik, tapi barang jol aing datang mah nimarti para mitra tetengah hatena sarta ngabagiakeun pendapat. Mangga caralik sadayana? Kituna bari cengkat terus memener korsi di tepas sup salia panghulana ka jero. Dituturkeun ku Bah Jari jeung Inta geus dariuk kalayan tenang. Ngariung di tepas harit meneh katanya nanaon-naon teh nimarti gesak gesit. Ngadiakeun heula cai enteh keur sema. Sanggeus karapti geus milu diuk teu jauh jeung salakina sarta ngamimitian nyarita. Mun salia bieu teh bapa kakara juru turun rek balik heula cenah ka imah. Ti isuk di dieu ngabadamikeun akang teu aya balik-balik.
malah geus beweja ka Pak RT da bisa aya naon-naon. Ayeuna Akang geus datang dibarengan ku tamu duaan, nah kumaha teh teu lalakona? Saha ieu teh? Ni Marti nunjuk ku jempolna ka bah jari jeung Inta. Nu ditunjuk ukur imut da geus ngarti kana naon-naon nu bakal kajadian. Ambura Kang Ge Marti sabab Akang hampir cilaka ieu teh. Kurang-kurang milik mah jantung ngan balik ngaran ewung ku untung we Kang tayungan geun ku Allah. Akang tetep unjung bah jari sang Mang Inta. Ya ieu jalmina nu gede jasana ka Akang teh tes mundungan kaina. Hapunten atuh Abah kitu deui ka Mamang abdi kudu maos kirang hormat ka sepuh. Nepangkeun abdi pun Marti. Marti buru-buru mundungan gap ku bah jari di tampanan bari nyarita. Diambula bisa nya. Nanti ku Abah disyukur ditepungkeun kalayan salama. Yaya nu madak sedih singkang we nya. Dajang salia mah teu naon-naon. Ngan memang ambil cilaka eta ge. Ai soal ambil cilaka mah nya medal gitu. Ari na di sibah ieu nu ngalakukeun kalakuan di garis teh. Nuhun ditulungan ku Abah. Ieu mah arti ngumarek si Panon. Tapi ayeuna mah si Panon kabunga geus kitu munjungan deui ka Inta. Kitu mah dia Akang ge ambil cilaka ari lalakona kieu. Barabat salia nyaritakeun lalakona di tete imimiti ini. Tumbuk tiga dangat harita atuh menila lenyapan hate Nyi Marti. Baluas ngadenge salakina ampir cilaka. Si Panon bari jieu deui lantaran ngarasa sedih sabab salakina ngan hantem we di arah pati geus kuguheun ku siluman mah mata kuasa. Kitu lalakona Nyi Marti kumaha Marti? Marti pisan Kang, karti kukuring oge. Duh, nuhun Abah. Salaki abdi geus ditulungan nu akhirna tiasa. Nuhun mulih deui salaki abdi teh kalayan. Salamet atuh sajabat ti kitu. Ku Abah teh bakti paparin jalan usaha atuh abdi teh. Nuhun kudua ku tilu mi asa ditunggu umur. Nyi Marti ngareret ka bah jari nu cicing bae teu cacarita. Ya sawang suhun nyai Abah ge bunga sabab bisa nulungan kanu keur mangi ka susah. Aduh saja baik kitu ku ayeuna kajadian kitu teh jalma anuarkeun di udag-udag ku Abah teh jadi ka mangi. Tah kulantaran kitu Abah rek ngajungjung ka lembur sikarang ieu teh. Rek ngeang anu ngaran kami dang kitu. Cek bah jari sakalian bebeja ka Nyi Marti yen salia rek dibawa. Anak teh teuing Abah abdi mah ngidinan pisan ngan abdi mah kitu ka Abah salaki abdi teh teu tunang paseal. Tara bisa yeun gelut teu ngarti kana ilmu sila. Kumarkih kitu kasalametan abdi mah dipercantenkeun we kasalametanana. Ku abdi dipercantenkeun ka Abah. Nu tantos baris ngabelaan ka salaki abdi nanging bari iraha atuh angkatna. Nyi Marti ngidinan lantaran manehna ge panas. Ku ngaran bahil anu geus nipu ka manehna mun manehna lalaki mah geus hayang dirajung ini hayang nyangkalak si bahil terus nyiksa sasibuk. Jangan mau nyilami-lami nyai sabab bisi si bahil lapur mande. Ayeuna bisa nek disusul ka lembur Cikarang da pasti manehna datang ka dinya. Geun urusan yang saya mah tanggung jawab Abah. Tapi bisa ngajak dibawa ge lain da di tita gelut ieu mah. Eci nganudukeun ieu mah si kami ngumpul tah kitu nya. Mana Abah di mah ngajurungan pisan mun ngajurungkeun. Moga-moga we si Bahil singkat cerah paya atawa hirupna kudu puguh. Jawab Nyi Marti para mitra sadaya. Narita teh bari ngareret ka salia. Harita na Bandung yang kalayan dari anak. Nya kitu mah gandai na pisan leuwih pingit ka lembur Cikarang. Hayang nanyakeun ka Mang Kamin ngeunaan si Bahil na aya hubungan naon jeung Mang Kamin teh. Geuning bet kitu lalakonan. Akang geus janji ka Abah jeung ka Mang Inta yang rek hayang milunangan si Bahil nepi ka leunangna. Anjeun kitu Kang kukurinya didoakeun pisan sing salamet. Tah sakitu aja ayeuna mah nyai lamun aya kapanasaran mah. Enggak, lamun salah saya urang ngobrol deui. Hayang Abah saya yang buru-buru menang putusan menang si Bahil. Cik bah jari hayang buru-buru ini. Malik lah tu Abah kukurihin tuang mama kabujeng. Mana nyai ditambi ya. Bah jari terus nerimakin kan juguhan. Itu deui Inta malah salia gemilu barang bahar. Dan memang kerasahanaan urut lumpang tilemur waru kalemur galumpi. Sanggis karati serta geus beres babadamian bring tiluan aririt deui rek ngajungjung ka lembur Cikarang. Maka tepung jeung Mang Kamin, Nyi Marti ngajajakeun nepi ka buruan kalayan mawa harepan yen si Bahil bakal kacarek sabab Nyi Marti percaya kana kabisa bah jadi. Kang salia naha nasib tebet kitu-kitu teuing. Nanging ngang dikakalakeun ku batur bae geus puguheun ku siluman estu matak bosna.
sih atuh manusia masing baroga pikiran. Masaha nusanya nanu hayam nateni salaki aing. Awal akhir oge kitu peta teh nusok kakangi kantu bakal katewat atawa cilakaku pola sorangan. Terah gila miang kang saya keangan pengalaman kirnamahan luang ngarah urang kah ulah capipu ku jalma sege jeng ulah kabobodo bae cek nyimarti dari mureleng kasalakina mudeki lilah buki jauh untung ngales deka tempo kehalangan ku imah tatangan jeskitu nyimarti asuh deka ini. Batur-batur nukir ayah di setengah ini perjalanan. Lainnya orang malikan katukang nyaritakin si Bahil nu tadi katuna. Satu manugus dicaritakin tihila kusahuri. Yen si Bahil teba sakir ayah di walungan manehna ditulungan kusahuri nukir lintar. Nyankun ngulungan bet jadi malik nila katun. Si Bahil hanyat kabarat sahuri dikecemurkin ke walungan bari jeng dikerut cilin. Dan kusahuri lewi ripuh saban tetuman hirup dicai. Batu manggeng usuk, sedengkeun si Bahil najan pali dina kayang katu getu ripu, bisa keneh ngadalikin awakna batu gugus tuman jeung memang baragadu. Harita para mitra si Bahil najan tua keneh dina batu sisi waluna, keneh ngacan waka inget dirinya, sabab perlu ngubaran hula rahut dina bitisna, ayina mah pakarang boga, sabab menang ngarebut ti sahuri tea. Kurang ajar sia si jari, aing jadi kieu gara-gara si Salia untuk katewa. Aing jadi sangsara rasakeun sia. Jadi mangsa aing bakal ngayakeun balitungan di si jari. Jeung si Salia katut saulu deui.
Untung aya walungan lamun teu katewa bae. Dina kaayaan kitu manehna masih keneh nuna kacicin ka musuh-musuh. Sabab asa dihalangan maksudna asa dijauhkeun rejekina. Ku ayeuna saria salamet teh yakin duit timang kami moal kapimilih. Lantaran janjina ge teu kacumpona. Tapi si Bahil memang tukang itu jeung ngarah marina dina kaayaan kitu rasa kitu beritna. Pikiran jalan keneh numatak basa ditulungan ku sahuri. Atuhun pisan langsung celina dikul sarta diampihan ku manehna keur nipu kamangkan. Yeung jibatan duit teu ka pemilik mah leuwih hade ngabohong we ka si kami. Ye ceuli ku aing geus disebutkeun ceuli si Salia. Bikin bukti yen aing geus hasil mateni si Salia. Duit satumpuk bakal beunang ku aing. Dan tu hayang beunghar bakal laksana. Baiklah. Boga celina moal nanti moal lagi saurus tantu modar di balungan. Kitu cek si Bahil leungeun ngurumal ngalian raheut ulama. Memang ngeureut tina calana seketihna saat ngan karasa nyerina duki parna suku asa singsireumeun jeung cara langkeu. Si Bahil ngalungsar dina batu. Beuki lila kaayaan beuki beurang ari cai di walungan Cipater tetep kaya robahna. Kadenge sorana parami terasa daya. Nyeni seahna guru mata keung jeung mata ketir tapi pikeun si Bahil mah mata bunga. Sabab cai walungan nu geus nyalametkeun manehna. Lila-lila si Bahil inget yen manehna kudu buru-buru balik ka tempat nyumputna. Bisi sukuna parna mampun. Nengkaning teu bawa ubar saeutik-eutik acan tok ngomong sorana. Lamun aing cicing we di dieu tangtu suku teh beuki ngeri. Nengkaning hese bi ubarna yakin mata kilaka. Aina warek ngeureuyeuh we balik. Jadi mah boga kini ubaraheut sakali ngalah. Boga we ulah kapangi ku si jari jeung batuna. Kituna bari tuluy ngangtung. Memeh indit dua pieuk heula bisi aya jalma nu nalingakeun ka manehna. Tapi kaayaan teh kacida simpena, simpe teu aya jalma lantaran jauh ka lembur. Si Bahil bungahkeun terus hanyak ka darat rek balik ka tempat. Wanci rumangsang di lembur cikaran kacida jemplingna sabab jalma-jalma loban ini kapagaweanna. Muka sawah, muka kebon jeung sajaban. Tapi ari mangkamin mah teu indit-indit jauh. Lantaran balanya mah geus kamari sarta bung dagangan loba keneh. Atuh ceuk nu saliwat mah tumaninah mangkamin harita teh keur diuk bari moyan hareupeun toko. Sedengkeun biiting ribuh ngaladangan ubalanya. Tapi najan ribuh ge tara aral sabab ngarasa bungah da dagangan teu boleh payu resep ngomedi. Atenang kami mah beda deui manehna rada bingung jeung hariwang. Sabab boga janji jeung si Bahil nu tepi ka poe eta can aya bejana, siga kaya harepan kana hasil. Mangkamin gawena ngalamun lantaran hariwang bisi si Bahil teu nyumponan janjina mangkaning duit geus ucul loba nata. Aing jadi pikir-pikir mah gagah baheun lantaran asa babari pisan ngikeun duit ka jalma saliwat. Matu malamun si Bahil galir janji. Kumaha mun manehna kemaehan si Salia. Meureun aing rugi teh teu bubu. Madang micinan duit ka bega, beuh. Cilaka ieu. Gerentas hate mangkamin harita teh para wargi sadaya kitu. Bari manehna retli-retli ka jalan sabab geus di kamari ngarep-ngarep si Bahil. Antasna teh para mitra jauh datang, tapi unggal nu mungutin hu lain deui, lain deui. Masuk, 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 masuk. Thank you.
Putra anu mulia, kaayaan beuki beurang hatemang kamin beuki panas jeung teu puguh rasa. Sabab handeul jeung kaduhung bet gagabah mikeun duit ka jalma salih. Mangkaning lamun ditagih-tagih tangtu ngabahayakeun kana dirina. Da puguh si Bahil teh bega anu barangasan jeung taya ras-rasan. Mangkamin kasiksa ku sora ku rarasaan sorangan sabab rek bebeja ka pamajikan teu wani. Lantaran geus pasti bakal nungtun Raja Wisnu. Waduh naha iraha si Bahil teh datangna. Oh wayah kieu can datang kene matak jengkel ngadaguan. Macarana yeuh naha? Bebeja wae ka Pak RT teh kumaha yeuh aing geus kagaungan kitu. Tapi ah, mae nu percaya jeung ditantu kalah nambahan pusing. Sabab nambahan pikiran keun we arek kidaguan heula nepi ka saminggu. Cek Mang Kamin bakat ku bingung akhirna pasrah kana kaayaan sabab lamun bebeja karulian geus tangtu bakal jadi mamala kana dieu. Bareng jeung kaayaan kitu di jalan beulah kulon anu leumpang sorangan nu ngahaja ngadatangan lembur Cikarang. Rek nepungan Mang Kamin nu tayalian diwati si Bahil. Geus tepi ka lembur eta si Bahil ngarasa yakin yen manehna bakal hasil ngolo Mang Kamin duitna bakal beunang ku manehna. Sabab maneh nama wa bukti manggupa ceuli dibungkus di buni-buni. Aing hasil lain nagera yeuh. Sabab teu kudu capek-capek maehan si Salia. Masih bisa mawa bawa bukti manggupa ceuli. Si Kamin moal loba tatanya. Nagara ceuli manusia teh hese. Bahagia ieu. Cek si Bahil bari ngagedig leumpang papakean gining jeung bersih. Lantaran hari liar tiberang makudu bersih jeng rapih ngerah batur-batur nu curiga kamaneh. Henteu curiga kamaneh. Lengkahna bangun gagah lantaran geus boga itungan. Yen manehna bakal meunang duit anu sakitu loba. Akhirna si Bahil tepi ka lembur Cikarang langsung nanyakeun ka hiji jalma nu panggeulana tepung ti eta jalma. Si Bahil meunang katerangan perkara imah mangkam. Atuh babari neanganana ngan karima duit. Kahareupeun Imah Mang Kamin kasampak pribumi keur moyang. Padahal panon poe geus luhur jeung panas, tapi Mang Kamin didinya keneh ti tetadi. Bah, lebaran nempo anu datang meni curing hak bakat ku bunga. Waduh, bage Jang kumaha da Mang? Manawi teh mah sumping. Mah calik Jang, mun Mang. Abi geus ringah bari ibu Mang gambil ka banakna. Si Bahil sopanakeur nyaritana lantaran manehna nyaho di toko loba jalma nu nempokeun. Namun manehna nyarita kasar jeung sugal geus tangtu bakal loba nu nyurigakeun. Haitu urang kajero Jang, puguh silang ada goan Mang teh. Aduh mohon Mang aduh. Sanggeus sasalaman duanana arasuk katepas geus dariuk dina koresna. Si Bahil kataji kursikna Imah Mang Kam. Nu memang bersih pikabisaheun pikabetaheun kawantu. Boga budak awewe nu resep ngurus imah. Si Bahil rarareut nempuan ka aya di jero katena muji ka Mang Kam. Nu bener-bener luyu jeung omonganana basa ditegasi mah. Rek daguan heula Jang, Mang rek ngabejan lamina. Cina mawa cing teh ka dieu da meureun hanaang Ujang geus leumpang jauh. Ih, panenan Mang, hanaang abdi teh. Di jalan teu meunang nginum yeuh, bubi bibina ka mana Mang? Si Bahil ngareret kaluar ka toko. Itu nuju, aya nuju yeuh. Di toko keur ngaladangan. Jawab Mang Kamin para mitra. Anu kaluar ti tepas muruk ka toko rek ngabejaan ka biiti sedengkeun si Bahil ngarampa deui saku bari ngagerempes dina hatena. Leuwih cilik bawa cilaka ai aing mah meunang duit tapi ah aya geuning asih deui sabab si Kamin teh jelema beunghar boga toko jeung imah gedong hargana aing sabetujuan bakal laksana meunang duit bakal asih kitu ceuk hate si Bahil bari teu waleh rarat rewet nempuan ka ayan di imah Mang Kam. Janar wae para mitra lamun dina hiji mangsa aya kasempetan mah maneh narek ngadatangan ka Imah Mang Kamin bari mawak maksud jahya rek nyukur barang-barangna kitu tujuan si Bahil bubuhan jalma barang gajul geus kacida jahat teu kumaha lila kurunyung Mang Kamin datang dituturkeun ku biiting nu kacida herana lantaran ka Imah aya semah ku jangkung badag pikasieun tapi kulantaran memporeng kap ari poleh nepiade. Akhirna Bi Iting percaya yen si Bahil jalma biasa. Daya sobat akang tidayuh teh, tidi tuna banar kelapa, baik ngenalagun kainya. Mang Kamin diuk bari nunjuk ka si Bahil. Nu ditunjuk surti yen Mang Kamin keur sandiwara nutupan kalakuanana.
Itu ngetangkan diri ataupun iti. Iti ngunjungan kasih bahil gap di tampanan mari nyarita sopanaka. Aduh non kata ambik wab bibi. Nggak tuh sinjarang jonya bibi mah itu kapan mengejung ladangan di warung. Jika nyelam hilah kena panen, kayak orang nyelak hilah leutennya. Si bahil mangel hari tapi ngajabak. Malah bi ulah ngagang ulah kan wadamang. Saya salah adalah jengke Dewi. Rewas biting balik deui. Rek nyokot ke kadaharan di toko. Geus kitu tuluy ka dapur nyadiakeun cai enteh. Sanggeus susuguh sayagi bi iting mah balik deui ka toko atuh mang kamin bungah sabab ngarasa laluasa pikeun ngobrol jeung si Bahil. Naso heula panamitra. Teh regot nginum geus kitu kop kana dahareun dieuna pelewak ngopi malah mang kamin geus minum airan ngahormat ka semah ngarah ngopina tenang jeung greug-greug kumaha jang hasilna teu sanggeus rada lila mang kamin ngarebos nanyakeun pagawean si Bahil hasil henteuna si Bahil can ngajawab regot nginum heula geus kitu ngusapan bibirna pok ngomong hasil mang moal hese mun rada jelema sae sema. Tapi kapoi ye teh geus aya 7 likur nyawa nu dialaku kuring. Allah, hutan kitu jang. Kumaha si Salia di mana di payahanana jeung kumaha carana jang? Moal maca kapangi kun wajib. Mang kamin hatena bungah tapi dibarengan ku rasa hariwang bisi kalakuanana katohian kun wajib. Sarta manehna didakwa cakakak si Bahil seuri. Ulah hariwang mang. Moal nu bisa mangihan sabab pagawean kuring mariki. Mun rek kapangih geus tiba heula sabab kuring geus mineng mate ni jalma. Sabab carana kieu mah, kuring ngolo-ngolo ka si Salia bari ngaku-ngaku rek ngajual anak lauk. Samemeh kuring geus tatanya heula ka batur kana naon usahana si Salia. Dina hiji mangsa manehna katipu ku kuring, manehna daek diajak ka lembur waru. Nu jalanna ngaliwatan kebon karet, tadidinya dihantam huluna terus dicekek beungna. Tapi kaparagat nyawana, si Salia modar bari jeung teu ngabijilkeun getih. Dah, sabab maehana ge make pakarang geus teu make pakarang seukeut. Terus dibalangkeun ka kebon karet. Nu geus teu dipiara barala jeung loba oray. Tangge lamun aya nu manggihan geus moal nyangka dipateni ku kuring, paling ge disangka dipacok oray. Kitu carana mah. Si Bahil bisa pisan ngabohongna. Manehna ngarasa yakin yen Mang Kamin bakal beunang di bobodo. Tapi Mang Kamin ngalah ngahuleng si janun aya nu dipikiran. Nah, kalau ngahuleng mang, teu percaya ka kuring.
Iya lain tuh percaya, Jang. Ngan mang teh keur nginget-nginget kebon karet ieu teh. Anu deukeut ka Lembur Waru sabab mang ge memang nyaho ka dinya cengan. Heula mah basa keur ngora ayeuna mah can kungsi nyaba deui ka dinya teh. Oh, kitu kumaha perkara ieu? Percaya teu? Oh, percaya ngan mang teh perlu bukti saluyu jeung Jang Ji Ujang ti heula. Rek mau bukti mun si Salia geus maot mana ayeuna? Penggate si Bahil rada reuas manehna sadar kana kasalahanana. Tapi bisa nyumputkeun semua pokna Jawa. Aya buktina da ieu mang ieu. Si Bahil muka bungkusan leutik ngadadak ngodok satina saku kampretna. Sor dibikeun ka Mang Kamin atuh ku Mang Kamin buru-buru dibuka. Barang breh tetela cili jelema ketihan geus tuhur semu hideung. Nempo kitu hate Mang Kamin ngageter, bungkusan ditelepkeun deui terus ditunda dinu bumi bisi aya pamajikanana. Malam, percaya deh. Nan sakit itu nu bisa dibawa ke mamang, ka mamang deh. Sabab mun mawa gede-gede mah bisi mata picuriga. Si Bahil hayang yakin sedeng hati nama jadi deg-degan jajantung naratu. Mang percaya, tapi mang rek nanya. Tadi Ujang teges nyebutkan yen mate ni si Salia teh teu make pakaran seukeut. Dimaksud sang ganteng abijil getih. Ku kajadian gitu Ujang bakal bebas tina tuduhan. Sebab si Salia bakal disangka paek ku orai mati. Atuh sajaban nanti kitu tadi Ujang nyebutkeun yen mayit si Salia taya getihan ubijil. Tapi nabet dibawa celina. Pan beureun kudu dikeureut. Tang tuwe bijil getih meureunna dikeureut mah atuh. Tina celina cing kumaha omongan Ujang teh nu sanyana itu bisa dipercaya de. Si Bahil ngahuleng manehna beuki yakin kana kasalahanana. Tadi ucap-ucapan mimiti aya kasalahan tina urusan getih kari-kari ayeuna celina anya puguh harita teh Mang Kamin teu percayaeun ngan teu langsung nyarita kitu. Eh, teu kitu mang dede. Si Bahil gugup. Teu kumaha jang kudu ka hati atuh. Teu kudu rusuh da mangge moal naon-naon asal omongan Ujang ka hati ku mang da kitu. Mang Kamin tetep leuleuing ngan dina hatena geus boga itungan. Yen si Bahil ngabohong. Iya maksudnya mang, sangge si Salia modar kakara ku kuring dikeureut celina sarta dibungkus ku daun. Panari ngeureutna mah geus maot da teu aya getihan tak itu mang. Atas nak kabujeng saya.